Nya ngomong baik-baik we coach. Kan sebagai ieu teh kan si Gopir ieu dulur si coach. Ningali mana yang-yangan cenah anjing. Kan eta cuma di konten atuh Jon. Nyantai ya kieu ya dia. Nah, cik aing teh coban teh si Adit teh kieu. Da sapa urang teh Eta si kieu. Yasin tuh Adit ieu mah Adit lain naon ieu mah menjaga memane teu berontak we mah. Me teu maneh teu lompat gitu kan. Mesti kunci teh. Ampura cek aing Ampura. Urang Ampura we. Ampurana sih nu Balik. mamane we rek nonton. 5 tusukan ke mana hah? Dicokor we. Sujud, tong dibuka sujud. Sujud. Surprise, motherfucker! King is back. Oh ya, welcome back lagi di Isir kembali di Basket. Gue lagi di Tasik, rumah si Gopir ya guys. Gue kan nyangka juga rumah si Gopir ini deket sama Adit Bastar. Adit Bastar tuh yang ini. Nah yang ini. Nah kita mau ngeprank. Gak tau gue bingung mau ngeprank apa nih. Pokoknya kalian nonton aja ini bakal rame. Gak tau gue mau ngeprank apa. Pokoknya kita prank dia sampai sujud syukur. So jadi sebelum kita mulai kalian masih subscribe channel, follow Instagram, Explore Paleka, dan Paleka, dan juga subscribe Paleka TV, King Paleka, misal orang channel masih punya lagi di sini. Oke, let's go. Ini ada si Gopir. Gopir. Iya. Siap mana? Siap ya. Sumpah cuy ini bukan settingannya. Settingan nih, dadakan ini, lihat nih. Ya, ini tuh jam 4. Gila, ini baru pertama kali gua bakal ngeprank bantuan ya coach, bantuan ngeprank nanya. Jadi ngeprank nanti. Ini dia udah Sherlock guys, Sherlock. Tuh guys, deket guys tuh deket anjir. Enggak semua ini pasta. Kameranya kita taruh mana? Di dia weh, di dia. Coba taruh di sini. Guys, kita tunggu dia guys. Sambil nungguin si Adit ya. Kayaknya kita cut dulu sampai dia gedor-gedor guys. Oke. Udah dateng guys dia. Nah kan si coach udah regerengseng lah ya si coach. Coach ada kadieu coach ngis biasa mabok. Tarik gua dia. Mana yang saha dia ka dia. Merah cai yang saha ka dia. Diuk lah teh. Diuk. Kieu dit. Ieu teh kan mana ngerasa tuh sok live jeung awewe. Ngerasa. Naon itu? Mana apal tuh awewe na we saha? Saha? Mana ngerasa saha ngaranna? Nu sok live jeung mana? Sebutkeun we. Sebutkan ya, Si Dina. Gina mana? Dina Karmila. Nah ya. Naon? Ayo pi omongan. Ngomong we. Langsung ya. Itu ya kan orang kan gak banyak tahu. Ayo teh enakeun sana. Aya Pir. Ke. Tah itu kebogona. Bisa. Gimana yang sini? Ayo sih. Siap. Tah itu kebogo keur ketik si Gina. Tah maksud orang ka dieu teh kan ngomong wae maneh yang panggil kan si Adit. Ya, kumanya tadi nama orang ge tara narima tamunya ka dia urang ge. Nya salantana sok jam sekieu. Urang teh kunaon bisa narima maneh ka dia. Aya daek diomongkeun lah ku urang intina mah. Masalahna peran urang risih kitu da meureun lamun misalkeun lalaki mah nya kadang sensinya ka urang teh hayang nanya ka maneh ari maksud maneh teh kumaha gitu. Nanya ka mana ya? Itu kan apa mana Era ka urang mah Apa? coba gitu emang. Kalem coach. Kalau gue nyawa bar kebetulan gini. lain ngompol. Kalem. Ini kan rek dibereskeun makana. Seri-seri kira sih. Berapa di baliknya ngerasa lagi sesaha. Udah lain orang mah lain sesaha gitu orang. Mana yang mabok ya? Tuh. Mana yang mabok kieu sigana? Mana yang kebote ya? Enggak boleh. Ente serius sih orang nanya serius. Hah? Tara bro. Pir. Iya. Hah? Nya ngomong baik-baik we coach. Kan sebagai ieu teh kan si Gopir ieu dulur si coach.
ningali mana yang-yangan cenah anjir. Kan eta cuma di konten atuh Jon. Nyantai ya kieu ya diet ya urang mah nya. Da lain masalah di konten teu kumaha kitu da etika lah ngaranna lalaki jeung lalaki. Leuheung kitu mun misalkan heueuh maneh kabogona yang-yangan ya urangnya mah tak protes gitu. Ieu mah sebagai urang lalakina da meureun kumaha gitu. Asa teu ngeunalah kana hate urang. Jujur we urang mah teu ngeunalah kana masalah eta mah. Angkana urang teh ka DT mah beres gitu. Dit, mun mah apal eta nu barudak kudu gitu. Iting misalkan ke pamajikan si Abah heureuy siga kitu. Da moalna moal. Di kamera mah cenah naon. Tukang masuk bakal jadi omong. Sensitif. Saya teh nu deukeut komo rek kawin. Mana yang-yangan emang Teu atuh. sayang-sayangan cenah. Karena ini mah konten Jon. Nya maksudna teh maneh nya bener yang-yangan. Henteu. Serius sih mah asik lamun teu diomongkeun nya asa ngageuneg gitu kana hate. Pasti karasa lah awewe mah sensitif pisan lah. Tapi ka KB awewe mananya. Tadi ka awewe si Sabi baturan mana di itu teh? asli si Yasin. Yasin. Si Yasin. Sampai Untung ngomongkeun eta balik si Yasin. Tadi mah aya di dia. Cek orang teh Yasin balik we. Nah, cek aing teh. Sugan teh si Adit teh kieu. Da sapa orang teh Eta si kieu. Yasin tunangan ieu bayangkeun nya. Ieu mah lain nananya. Kan tunang ari si Yasin mah kan jelema biasanya lain jelema konten kreator. Yeah. Otomatis kan nganggap maneh teh kumaha gitu bisa wae aya main di belakang kumaha gitu. Da maneh nama si Yasin mah lain konten kreator tuh. Tah ayeuna kumaha? We Tong kitu. Kaharep nama maksudna teh. Da urang oge sarua dit ini kabar udah yang silaturahmi pansos kasana mah. Tapi aing boga etika. Da urang teh figur, urang teh di barudak camp di atlet teh urang teh figur, urang kudu bisa mulai contoh. Ayeuna kira mana teh butuh ka jalma-jalma nu geus naik. Nah mana kieu? Mana ka apartna cenah? Hah? Teu urang can pernah ke apartemen. Jujur we, jujur. Aya budget ti batur urang ge. Apartemen sa Gina. Gina. Kan urang beda, urang apartemen urang mah. Mana di mana? Urang di suite. Di Cimbuluit, mana yang pernah ulin cenah? Kemana? Tadi itu jeung si sahabat orang mana? Si Giska. Nya cenah. Si Giska nu ngomong anjir. Nganter aing eta. Nanti Sing waras ya, jadinya sing waras atau Malas Jon aing mah. alhamdulillah. maksud aing si ieu ditanya berbelit-belit gitu tadi cenah henteu ayeuna ditanya si Giska heueuh sing pugu atuh kumaha maneh teh aing mah hayang maneh jujur we lah Sok jujur mana ke apartemenna? Teu. Tuh ya. ulah cu Sudah ke aing we. Ulah, kalem Jon. Kalem Jon. Singiran wae tinggal. aing keur serius itu etikana aing jelema ieu Mun maneh teh salah, maneh kudu iya loh cecengiran kieu Jon. Jon. demi Allah Aing pernah teh nyen codeka ka maneh mah. Pernah teh. Hanteu aing mah. Kalem Jon. ada kopi kali ya Mabok. Ini ampura dit, ieu mah dit lain naon, ieu mah menjaga memane teu berontak we mah, teu maneh teu lumpat gitu kan. Mun maneh teh salah berarti maneh oke kan? Bener teu? Oke. Oke, demi Allah sih teh kadinya. Henteu. Demi Allah. Teu. Tuh, teu demi Allah anjing. Kan urang can pernah Jon cek aing teh. Demi Allah. Demi Allah. Demi Allah naon? Demi Allah maneh mah loba anjir. Jadi atuh bener ya na tuh. Mumpung jauh di Bandung lah. Suku mana suku? Cucengiran kit. nu lucu dit serius nu lucu pisan Tinggal tatap si eta tatap. nu lucu pisan Gimana? Rapatkan. Oh, Buka topi. Tuh, mulet. Naon maksudnya ya? Kan urang di molet. Samain naon di mulet? Bener naon? parah dit penyangka aing mah dit aslian lumayan teh jadi Pak Boy. Tong kan nu barudak kan. Naon mana peso atau naon cik? Coba aing beriksa lah mana. Bisi mana mau sesuatu di dia kan. HP 2 ya. Nu ngontek si Gina nu mana? bukan chat nagra bisi aya chat naon sih gitu Kita geus bae-bae. HP mah privasi geus bae. Jadi demi Allah mana lain cecengiran gitu. Serius Jon aing mah teu. Demi Allah. Udah sikot minum deh. Kalem. Eta tunda lah kok situ. Dulu. Sok jelaskeun ya seberapa kali mana eta Kasaha. ke si Gina jeung si Sa eta Sa kebogo si Yasin. si Debela si Debela Dia bela orang mana? orang Garut, sapal orang mah nya pas eta panggil di Garut. Bener kan? Orang Garut kan? Nah, mana yang nanya gitu ke orang? Tuh kan teh. Tak apa aing dibela mana? Nah, geus mana geus pabelit kieu dibalik bae bari sasaran da aing mah teh heureuy dit asleuna ge ngan peda maksud uing teh kieu maneh datang ka dieu teh urang mah hayang apal sajujurna ti maneh unggul is oke lah misalkan jujur ti awal ieu mah maneh kalau berbelit-belit jiga kitu jiga ngaheureuykeun urang atuh Ya dia kan. nah pisan aing mah ka maneh toh geus respect asal ka maneh toh
Baiklah, aing mah mesti kunci itu. Sok aku daripada ini nobros iya. Kan aing jangan pernah, Jo. Ngaku daripada nobros Banyak ya. nggak bohong. Si Juna deket yang aing. Ampura, cek aing Ampura. Orang Ampura we. Ampurana sih gano. Ini balik. Ini parah mana dit sumpah. Berikan tadi itu. Bebelaan aing teh nungguan ieu teu sare tah. Aing hayang apa di mana caritana kumaha. Man datang ka sungar singir. Balik ka dia aing ini. Ada yang kabar we. Aing teh wawo maneh teh tadi. Maksudna teh jadi hayang silaturahmi nu alus. Naon deui ieu? Mana mau obat-obatan teu? Teu aing mah dong. Periksa ku aingnya. So, Naon ieu jimat? Tuh, aya duit orang nitip dia. Oh duit Con, udah digantian ku urang ya tuh. Wah parah. Geus lah mamane we rek dinontol. 5 tusukan ge moal dicokor we, cokornya. Kelingkingna we, pegatkeun. Beset ligamen. Ligamen tuh mah coba buka deh. Celutik banyak. Ya. Ya. Ulah tuh, Jon. Kelingking nu dihandap atau kelingking tangan? Nyangka ini kemarin. Geus orang Ampura gitu. Untuk mana pilih we kelingking kaki atau kelingking Si Abobi anu kumaha jeung sekali kabalah. Ieu ge hargaan teh si Abi mah nyempetkeun sakedap we sok ieu eta di paling mana. kadikeun lah kelingking we. Kan orang Ampura orang teh. Ai siang anak beuleuh, hah? Anak beuleuh. Aing mah teu kudu di lembur hanya jagoan mah. Teu kudu di tempat aing. Sujud sujud geus clear sujud. Dia sujud. Tong dibuka sujud. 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 Sujud dulu. Sujud. Janji mana mau lakukan dia? Moal. Mau lakukannya demi Allahnya. Ini Allah. Besar ligamen aing teh kuat. Buka. Lain. Dan ligamen aing teh kuat besar ligamen. Curi. Aing teh kuat. Anjing tolol ih. Besar ligamen. Curi kalau lihat. Oro ya tuh dit. Oro ya tuh bro. Cuma prank aingnya. Kudu mah sujud menggongong gitu ya. Bieu nih picologogeun hirup. Lucu nih ini aing yang ceurik belum. Si Jon mah jelema burung cek aing. Kata-kata buat malaikat TV. Di talian anjing. Kita sujud anjing. Menggongong bener namanya menggongong cina anjing. No setting ya guys ya. No setting aman ya, aman tidak. Tapi agak tusuk tadi. Oh. Oke, jadi kita ngeprank kali ini sukses. Guys ya. Ntar kita ngeprank siapa lagi ya? Aing gerbeki masanya cek mananya. Gerbagi masih Bobby we. Oh boleh. Udah guys, kali ini kita sukses nge-pranknya The Starboy, The Reja Arab Man. So jadi gitu aja kita berhasil nge-prank The Starboy of Tasik Man, The Reja Arab Man. Jangan lupa kalian subscribe channel ini, jangan lupa kalian Adit juga, jangan lupa kalian follow TikToknya ya guys ya. Givari juga jangan lupa kalian subscribe juga. Ada pamit bawah di sini aja. Oke, see you next video. Bye.